Biron eta ade sarua kuas tadinya kobar kanana mukota biron eta ade kana aya muslim alpa jiron atawa anu dosa wa in huwa jeung sanajan ari ieu muslim eta amila migawe ya muslim al-kabairo karena dosa gede wassolatu ari sholat wajibatun eta wajib alaikum kamarane wa'ala kulli muslimin jengkak setiap muslim wa ala kulli muslimin jengka setiap muslim ya mutu anu maot ieu muslim ya mutu anu maot muslim birron eta anu hade birron eta anu hade kana aya muslim alpa jiron atawa nu dosa wa in huwa jeung sanajan ari ieu muslim eta amila migawe ieu muslim al kabairo kana dosa gede
aepal jihadu tegesna mangkali jihad, aepal jihadu tegesna mangkali jihad, wasolatul jamaati jeng salat berjamaah, wasolatul janajati jeng salat jenazah, eta tetep min purudil kipayati tina pirang-pirang pardu kipayah. Wayusannu, nah di tasdid dulunya, wayusannu jeung disunatkeun. Wayusannu jeung disunatkeun. Naon ayyakuna yen aya? An yen yakuna aya. Saha adadul musolli? Naon adadul musolli? Bilangan anu salat. Alal mayiti ka mayit eta mi'atan. Masuk ke mi'atan 100. Likaulihi karena sabda Nabi Assalamualaikum. Man sholala alaihi mi'atun minal muslimin. Man saha sholat alaihi kamayib. Saha mi'atun 100 orang. Sami atur 100 orang. Sami atur 100 orang. Minal muslimin ati muslimin. Gupirot mangka dihampura. Lahu pikeun mayit. Gufirat mangka dihampura lahu pikeun mayit. Naon dunubuhu pirang-pirang dosa na mayit. Kola sasauran. Nyarios. Salah aziziu al-ajizi. Naklan kalawan mindahkeun anil manawi ti imam al-manawi. Nami imam al-manawi. Dohiru hadal hadisi ari dohir ieu hadis. Dohiru hadal hadisi ari dohir ieu hadis eta annahu sanyana mayit Eta tumparu dihampura. Naon dunuhuhu pirang-pirang dosana. Hatal kabairi sehingga dosa gede. Hatal kabairi sehingga dosa gede. Oke, hatta atop ini hatta kabairu sehingga dosa gede huruf atop. Jadi kabairu nama atop karena dunubu. Hatta kabairu sehingga dosa gede. Pakaulu nadimi mangka ari carita ngadom marbo lapad mardo bipat hiubodi kalawan patah dot. Bila tanwinin kalawan daya tanwin marbo make dot tanpa tanwin jam umaridin eta teh jama lapat marid mufradna maridun jamana marbo jama taksir wa qauluhu ari cariosan nadim caritaan nadim mauta lapat mauta dipat hitai kalawan patah tak
bila tanglinin kalawan kemaketan lin. Eta jam umayitin jama lapat mayit. Mayitun mupradna mauta jamana. Wahua hari lapat mauta. Wahua hari lapat mauta. Eta jam unjama. Liman pikeun anu yakilu berakal ieu mah. Payas mulu mangka murung. Ieu lapat mauta aduh kuro kalalaki walu inasa jeung awewe. Jadi mauta teh digunakeun anak khusus keun berakal ya. Mencakup kana lalaki jeung awewe lan mait-mait lalaki mauta, mait awewe mauta. Wa amal mayitun, nah napun hari lapat mayitun, namun dibaca mayitun, di kana jaman muda karsalinkan. Bahwa maka hari lapat mayitun, eta muhtasun, anu dihususkan, bidukul ukolai kalalaki tilu berakal. Jadi namun dibaca nama mayitun, eta mahusus, kamu berakal bila laki karena jam berakal salim lapatnya wal mayitatu ari lapat mayitat mayitat di tasdid ya di tasdid dilai kalawan tasdid ya di tasdid dilai kalawan tasdid ya eta muhtasatun anu ditangtukeun bi nasihim ka awewena ukola. Jadi lah menerima cak mayita tu khusus kerawewe. Awewe tidak berakal maksudnya mayit di lemah. Wa amma bitakfifi anapun kalawan enteng. Pahia mangka ari ilapat mayita. Eta tetap lila hayawan pikir hayawan. Jadi lah membangke hayawan mah. Maitat, ulah ditasdir. Siena ayana maitat. Aya perbedaan. Siena lapat. Kola seseorang sana di muhan manado. Samit li'ati si muslimin hamdan ilah. Wa ba'ud aki anu sidin latur lamu. Samit kudu ngabungakeun maneh li'atisin kanu bersin samit kudu ngabungakeun maneh li'atisin kanu bersin muslimin anu muslim hamida anu muji ye muslim alilaha ka Allah. Wabu'aud jeng kudu ngajauhan mane. Wabu'aud jeng kudu ngajauhan mane. Akhi kadulur. Hei dulur kami. Munadar kair. Huruf bidara dibuang. Akhi hei dulur kami. An mubsidin tianu ngaruksa. Latud lamun teridolim mane. Teridolim anjir. Dakaro geus nyaritakeun saha annabimu anu ngadong fi hadal baiti dina ieu bait. Syu'abataini kana dua cabang. Payuqalu maka diomongkeun ala tartibima nurutkeun urutan perkara. Ala tartibima nurutkeun ukuran perkara. Maro geus liwat ieu mah. Wasubatul khamisatu wasituna ari cabang anu ka 65. Eta tasmitul atisi ngabungakeun anu bersin. Eta tasmitul atisi ngabungakeun anu bersin. Wa tasmitu ari lapat tasmit bisini kalawan sin
al-mu'jamati anu dititik tasmid make sin sin musalas ngaranna titik tilu huwa ieu tasmid eta ayu pola yang diomongkeun lila atisi kanu bersin yarhamukallah lapar yarhamukallah yarhamuka muka mika asih ka anjeun saha Allah. Wa huwa ari lapar yarhamuka eta du'aun eta addu'a du'a lahu pikeun atis eta du'a du'a lahu pikeun atis bisalamati kana salamat minas sawaibi dina musibah ayal masoibi tegesna musibah au bisini atau kusin tadi makan usahnya nabu sin au mumalati anu dari titik ngara sin mumalah anu termake titik wahuwa ari di sini eta dua doa lahu pikeun atis bibakoi samtihi kana tetep tingkah maatis ae hae atihi tegesna tingkah maatis kamu seperti anu karena geus aya ieu mah. Li annal atisa karena sanyana anu bersin eta rupa makana terkadang aya ya atos itos li anal itosa gitu adanya. Di analitosa karena rasanya na bersin eta rupa makana terkadang aya itos eta sabab sabab litawi jil unuki karena bengkok na beuheun bengkok talinya kadang-kadang bersin teh jadi penyebab bengkok na beuheun ngajilir merbun. Kuala sesauran Salaf Ghazali Imam Ghazali Fayakulu terus narita Sahala bianu Yusmituhu ngabungahkan ilatihu katis ya rahamukallah karena lapat ya rahamukallah Ya rahmukum Allah. Ya rahmukum muga dikasih kanjeng sallallahu. Wa yarudu jeung ngajawab alaika. Jalma kadama ini salat isuan bersih. Payakulu mangka ngomong atis yahdi kumullah. Wa yuslihu balaku. Yahdiku muga nuduhkeun Allah ka. Muga nuduhkeun ka maneh sallallahu. Wa yuslih jeung muga ngabereskeun Allah balakum kana tingkah maneh. Wa Ibnu Mas'udin jeung ti Ibnu Mas'ud. Kala seseorang Ibnu Mas'ud. Kana ya sah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta yu alimuna ngajar rasul ka urang eta yu alimu ngajar rasul mah ka urang yaqulu sasauran rasul yaqulu sasauran rasul ida atosa bila mana bersin sahahad hukum salah saya di marane
Iga antos sabila mana bersin saha hukum salah sahiji mane palyakul mangka kudu ngomong ahad alhamdulillahi rabbil alamin. Paida kola mangka bilangan ngomong ya ahad dalika kana itu alhamdulillah palyakul mangka kudu ngomong sahaman jalma indahu di sampingin ahad yarhamukallah karena lapad yarhamukallah yarhamukam buka dikasih kanjen sallallahu paida kolu maka bila mana ngomong itu man indahu tak adanya wujudna kolu paida kolu maka bila mana ngomong man dalika karena itu lapat mana tadi yarhamukallah payakul maka kudu ngomong itu atis tawahat makanya rujuna tawahat atau atis yagbirullahu liwalakum yagbiru muga ngahampura sallallahu libikin kami walakum jeung pikeun mah. Wasamata sareng ngabungahkeun. Wasamata jeung ngabungahkeun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atisan kan bersih. Walam yusmit sareng teu ngabungahkeun Rasul akhara kan lain. Jadi nu hiji di wadah rasulnya bersinar di mata. Pasalahu terus naros kasur. Andalika tentang itu lam yusmin tak katanya rujuna. Andalika tentang itu lam yusmin. Pakola maka ada rasul. Innahu sanyana atis karena atis itu kita mida muji ya atis atis dan bersih dan Allah kau wa anta alimane kita sakata repeh mane sakata ilmu doa ilmu mati muhatab mufrad sakata dimana sakata sakata sakatu sakata wantari mana eta sakata repeh mana? Nah, nanti kadinya uraiannya. Pakaulu nadimi mangkari ucapan anu nganado. Mangkari ucapan anu nganado. Hamidal ilah, lapat hamidal ilah. Ayo nerangkan kalimah nuaya di nabir. Isaratun eta isarat ila ana sarta tasmiti kana sanyana syarat ngabungahkeun eta hamdulah atisi mujina nu bersih isaratun eta isarat ila ana sarta tasmiti nasab geuna si mana ila ana sarta tasmiti kana sanyana syarat ngabungahkeun eta hamdul atisi mujinan bersih wa yustaratu jeung disyaratkeun aya don deui naon alayak guna yen teu aya naon alitos bersih eta tetep dipilihku pagawean si jalma maksudna pagawean ngahaja gitu dihaja supaya bersih dipilihku pagawean jalma biaya suma kalau yang ngambek biaya suma kalau yang ngambek ngambek nyium sahada itu atis sahada itu atis royahatan kana karena anu sengit royatan karena ambek
payatisu terus bersin yatis kama seperti anu apadahu geus maedahkeun kana mah sasaeuna bururang Yusufu nyaeta Yusuf Yusuf Asan Balawini Wasubatu sadi satu wasitu terus kenyalan hari cabang anu ka 60 genep eta albudu jauh an poli mufsidin dina setiap anu ngaruksa min kafirin nyaeta kafir min bayan wa mutadiin jeung anu tukang bid'ah waman jeung jama yasduru bijil yasduru teh bijil min hutiman naun al-kabairu dosa gede wa min dalika jeung eta tetep tina sawara itu wa min dalika jeung eta tetep tina sawara itu buduk min kolimupsin takannya rejuna al pirau ali lumpat pirau teh lumpat minal pitani tina pirang-pirang fitnah bidinikan agama wal hijratu nah hijratu atap kana pirau wal hijratu jeung hijrah min daril kufri di tempat kufur ila dari islamika tempat Islam paman mangka sahalam yakdir teu kawasaeman alai dahari dini kana ngadawuhkeun agama Islam alai dahari dini kana ngadawuhkeun agama Islam pibalahi di negarana bisababil pitani kusabab fitnah wajaba mangka wajib alai kaman naon al hijrah tu hijrah ila baladin kaidi negara ila badatin kaidi negara yumkin wa mungkin naon idharu dini ngadawirkeun agama pihak dieta balda wa in qadara jeung lamun kawasa wa in qadara jeung lamun kawasa jalma jalma berujurnya umum ala idharihi kana ngadawuhkeun din nah kana din tujuna patako hijrati mangka ninggalkeun hijrah mangka aling kana hijrah eta perlu lebih utama amma idza qadaro anapon bila mana kawasa atau mampu ama ida kodaro anapun bila mana mampu si jalma ala kuwati karena kuat dibaladi di negara na awil intijali atau ngajauhan wakana jeng ayah bihaiso lauha jaro bihaiso lauha jaro kalawan sakira lamu hijrah si jalma nah jalma belu jurnanya karena tertutup. Laso mangka yakin jadi, mangka pasti jadi. Nah, ya lami tidak. Laso mangka pasti jadi. Naon mau diomu tempatna? Eta daro harbin, daerah perang, atau negara perang. Eta daro harbin, daerah perang, tempat perang. Palikomatu mangka ari mukim pihi dina eta
Maudwi, Maudi, karena Maudi lagi. Palikomatun mangkari mukim pina Maudi wajibatun etate wajib. Kama seperti anu apa dahu bismedah dan kanama saaromli imam romli. Bia umdatir robi dina kitab umdatir robi. Wakola jeng sesorat saibul iman layan bagi terpantas lil insani pikir manusia naun aljiru sediuk ila pasikin kamu pasik li annahu karena senyana kelakuan eta in salama lamun salamet ya jalma min musyarakatihi tina ngabarengan pasik pilismi dina dosa lam yaslam mangkah teu saramet ieu jalma minat tahawqi tina berbuat akhlak tina berakhlak minat tahawqi tina berakhlak dibagi akhlakihi ku sebagian akhlakna pasik karena pasik itu fa'ina to'a karena sanyana watak eta yasruku maling maling ya imalok ya to'u mana yang itu yang tinggal gak begitu dibagi ahlaki kesawari ahlakna pasti paina to'ah karena sena watak etaya seruku maling indal istimah inalika kumpul etaya seruku maling ya to'ah indal istimah inalika kumpul min haisu layas uruk tina sakira tengahasa sahalin sanu manusia kuala Allah ta'ala kul kullu ya'mal kul ceritakan kulun alikabe kul ceritakan kulun alikabe atau sawan sahiji tanwin iqanil ismi eta yang malu beramal ya kulun ala sakilatihi di atas perjalanan aikul wahidin tegas nari setiap seorang ari setiap orang gitu ya. Eta yang malu beramal ia pun wahid ala toriki musyakalatihi ala toriki musyakalatihi di luhur jalan di luhur jalan ia wahid wa muqalatihi jeung campur gaulna wahid campur gaul wa qala jeung nyarita syair sadipil ayo mah syair nya anil mar'i la tas'al wa salam qarini fakulu qarini anil mar'i tentang seseorang latas alulah nanya mane wasal jeung kudu nanya mane angkoreni tibaturna mar'i anil mar'i tentang seseorang latas alulah nanya mane wasal jeung kudu nanya mane angkoreni tentang baturna mar'i pakulu korinin mangkari setiap mengabaturan bil makoroni kan dibaturan bil mukoroni artinya mak isi makor bil mukoroni kan dibaturan etayak tadi turut ya korin wa mana hadal bait ari harti ya bet eta nakasanya namane
Idarota bila mananga maksud maneh maripatal insani kana nganyaukeun manusia palatas al. Mangka ulah nanya maneh anu tentang insan. Wandur jeung kudu ningali maneh. Wandur jeung kudu ningali maneh ila maneka jalma yukhalituhu ngagaulan atawa ngabarengan ieu mar'i atau insan bukaman ilaman kadalma yukhalituhu ngabaturan itu mar ieu insan bukaman painahu karana sanyana insan. Jadi aya dua insan, aya man, aya dua jelema. Eta yang lalu beramal ya insan bitori patihi ku jalana man, ku jalan man intaha angges intaha angges cariosan saat itu sahirnya pakalu nadimi maka ucapan nganadol liatisin lapan liatisin eta tetap bihak pitanwini kalawan ngabuang tanwin lil wajni karena wajan, nah, dibuang tanwinnya karena wajan. Waqauluhu ari cariyosana dom hamidal ilah lapan hamidal ilah bisukunil ha'i kalawan sukun ha' ilah bisukun kenan wabitat yili jeng kalawan tadil, nah itulah tadil ya nahu karena sanyana kalakuan etaya jibu wajib naon mudulami manjang tenglam timis lihada dinamisiri wakalu wari cerita nadim akhila patahi eta munada munada, nah diterangkan ya kalimana kudipa dibuang minutina munada namun kudida. Jadi lapan ayatnya menanda namun dengan dibuang. Wakalu hari cari wasan nadim latat lam lapan latat lam bil ya bil binai olatud lam latud lam lapan latud lam bil binai kelam mati lima lima majhuli karena mati majhul. Aikin kororta tegas nalamun tetap mane kupanya ayin parorta tegas nalamun lari mene anmuk sigin jil ngaruksa paanta mangkali mene salimun etan salamat minal fitani tina pirang-pirang fitnah walayud dibuka walay dibuka jeng tengah dalim kajit sahadu seorang oke ya serenelan bikin ya.